Bararingung ah di imah mah nih eueuh teh. Wah, kebenaran ya babaturan. Assalamualaikum. Seri wae eh belaga ya teh lebaran malah bingung banget. Kebeli lauk. Yo. Lah bingung-bingung Kang hirup mah. Ya, apa nya cak di dinya keneh geus deukeut cak ge aya wa pada waktuna mah. Ieu geus ngomong-ngomong meuli bakakak. Kan? Ih, karunya anu. Duit teu nya. Sarua duitna urang ge. Ya henteu deui urang ge teu boga. Ya. Ngomong-ngomong minjem ieu tuh ih. Erek ngabakakak areng cenah loba areng di dieu mah. Ah, bakakak nih cokot. Heeh, boga teu areng minjem. Tuh nyokot areng mah kari eta. Loba. Loba. Urang meuli laukna teh kos batur segala naon wae ge dibeuli urang tuh urang kabeli ieu urang teh bakakak teh tah. Sendal jepit. Nya urang aja meuli lauk mah eueuh. Naon ngomong ka tetangga di kapalang edan run akanan we sendal jepit.